Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syaulillahi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumina wa barakatuhu fid din wal dunya wal akhirah. Yusannu 'ala al-kifayati wa yasulu bi fi'al al-ba'di adan wa iqamatun. Ngawihan keterangan kamari disunatkeun memeh salat teh adzan sareng iqamah atau qomat. Mawi sunatna ketika nukomat ngucapkeun qad qamatis shalah. Qad qamata hartosna geus deukeut. Naon as-shalatu ngalaksanakeun ibadah salat. Jadi disunatkeunana nangtung teh ketika muadzin ngucapkeun qad qamatis shalah. Jadi ketika nukomat aki ojo qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Mun bade diwasol wasol, mun bade waqaf waqaf. Mun diwasol qad qamatis sholatu, qad qamatis shalah. Mun waqaf qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Itu lain qad qamatis sholati, qad qamatis shalah nyala. Eta nu bedana nu gadu hujan nu teh pakasi Gembarana. Ata nabi hayya 'ala shalah menarek waqaf mun wasol. Hayya 'ala sholati hayya 'alal falah. Lain hayya 'ala sholatu. Nyala. Sebab itu aswalat di situ menjadi majrur lafaz nu dijerkeun ku lafaz ala, huruf ala. Ala itu faedah isti'adah. Jadi kalimat terakhirnya huruf hakatna kasrah, lain dhammah. Ya, jadi Allahu akbar, mun Allahu akbar mun diwasal. Allahu akbar, maka dhammah. Sebab asalna Allahu akbar. Dan Allahu akbar jadi tepuk itu wasol atau nabi waqaf. Ya, jadi sing berenang Allahu akbar berarti waqaf. Mun bade wasol Allahu akbar nah gitu. Kan maka doma Allahu akbar Mun Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah. Ulah pakai wau. Lima wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Memang tak syahadat. Jangan ditulah. Mun di ilmu agama teh mun eueuh panitah ditambahan ulah sok ditambahan. Masuk ayat ditambahan. Sok ayatnya? Ayat. Oh ya. Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tidak boleh ditambihan wawu. Entah sudah eta wawu. Hayya 'ala shalah, hayya 'alal falah. Hayya alif ulah hayya 'alal falah. Atau nabi hayya 'alal falah. Beda artinya. Jadi sagala lagi kudu diilmuan. Hayya 'ala sholati maksudna hayu urang salat. Hayya 'alal falah hayu urang menuju kebahagiaan, kebahagiaan.
Nah, qad qomat itu artinya takrib. Takrib itu geus deukeut. Qad di situ bermakna takrib. Takrib teh geus deukeut waktu ngalaksanakeun ibadah salat. Qad qomatis shalah geus deukeut salat, tareh nangtung gitu maksudna maka. Maka ketika qad qomatis shalah Babat nangtung. tentu sunat. Cari sing wae. Mudah-mudahan rapi. Mudah-mudahan ya ulah jolin. Berat. Nah terus ketika ayat adzan as-sholatu khairum minan naum macana lain sadaqallahul azim. Ngawalan lagi Pak, as-sholatu khairum minan naum. Nah, walarana nak sadaqta wa bararta wa ana ala dalika minasyahidin. Segera sesarangan biasa. Sadaqta wa bararta lain salah. Wa bararta wa ana nana pondoknya ulah dibaca. Wa ana ala dalika wa ana ala dalika minasyahidin. Iji dua dulu. Sadaqta wa bararta wa ana ala dalika minasyahidin. Hartosna sadaqta leres anjeun maksudna nu adan. Mun akeun nun bapak ojo nu adan berarti leres salira. Jadi nu diucapkeun salira teh bener. Yen salat leuwih alus tinimbang sare teh bener. Diwalar ieu mah lamun disunatkeun kan si muadzin nyebutkeun as-sholatu khairum minan naum. Salat teh leuwih alus tibatan nuluykeun sare. Atanapi tibatan anjeun sare. Dijawab ku urang teh kudu rasa teh. Sodak teh bener pisan anjeun ngobrol kitu teh kitu kaeusina Maksudna wa bararta sae kacida. Wa bararta teh sae nyaleres ucapan nu diucapkeun ku anjeun teh leres kacida jeung bener kacida. Wa ana ala dalika wa jeung abdi ala dalika kana ucapan nu nembe diucapkeun ku salira teh minasyahidina setengah tina reng-rengan jalmi-jalmi nu janten saksi. Mesina teh lain sadaqallahul azim. Sok aya nu baca eta nya. Sadaqallahul azim atau sengaji. Nya teu naon terang ku abdi diwatosa. Wa min sadaqah wa barakah ya arhamar rahimin. Enggak kayak kemarin. Dina kitabna wa ana ala dzalika minasyahidin. Gaya arhamar rahimin. Qad qamatis sholatu qad qamatis sholah. Baru Allahu akbar la ilaha illallah. Terus selama qomat Allahu akbar dua kali dan sekali. Kan qomat itu kan setengah tina adzan. ya. Mun keur adzan Allahu akbar sabaraha kali? 4 kali Pak adzan mah. Allahu akbar dua. Allahu akbar 4. Setengah tina apa sabaraha? 2. Harus setengah tina apa sabaraha? 2 kan? Mun setengah tina 2 hiji. Asyhadu an la ilaha illallah hiji. Asyhadu an la ilaha illallah 2. Setengah tina 2 nya hiji berarti asyhadu an la ilaha illallah na sakali. Tapi Allahu akbar 2 kali. Gimana tuh? Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah kena-kena nu sejen hiji. Allahu akbar hiji. Oh nyalah. Tapi keun ulah jadi papasiaran. Abi mung nyaritakan buku, nyaritakan bab ilmu, dilaraskeun ke dana 2 kali, lain sakali. Maksudna teh ulah jadi papaseakan, keun bae. Urang salah dasar ulah berarti urang karena pikadinya pangarepina. Sareng mudingna. Sakitu atuh jadi pasea.
Nah, kami disambungkan sareng ayat nutus dibaca nembe tadi di narokat kahiji. Ayat nanti narokat kedua. Walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullaha wajtanibut taghut. Walaqad ba'du sarwaqad itu. Walaqad jeung estuni nyaan sarwa jeung qad qomat. Kan aya qad. Jika sama ya qad walaqad ba'atsna. Qad di situ bermakna tahqiq. Tahqiq teh sanyana salarasna sabenerna sayatosna kami geus mutus kami di sini Allah Subhanahu wa taala. Saya sudah mengutus, kami sudah mengutus fi kulli ummatin dina tiap-tiap umat, dina saban-saban umat rasulan kana hiji utusan. Di mimiti zaman Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Hud. Semua utusan Allah yang wajib kita ketahui jumlahnya ada 25 rasul. Mun sadayana dijumlahkan ayat 315 rasul. Nah, angka 315 rasul itu sama persis seperti bilangan jumlah tentara Badar, pasukan Badar, pasukan perang Badar yang dipimpin oleh Rasulullah berjumlah 315 orang pasukan melawan 1000 orang kafir Quraisy. Saya berapa kali mengatakan jumlah itu tidak menjadi jaminan, Pak. Buktina 315 melawan 1000 orang menang. Kayaknya umat Islam. Mun diibaratkan mah hiji lawan 3. Mun bapak gelut perang hiji lawan 3. Secara logika Pak, pasti eleh hiji kudu nama. Ya clear. Karena apa terbuka persenjataan lengkap umat Islam. Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala terus mengutus seorang utusan, seorang rasul dari abad ke abad, dari masa ke masa sampai diutusnya Nabi Muhammad SAW. Maka al ulama warasatul anbiya wa umana rusul. Ulama itu pewaris para nabi, kepercayaan para rasul. Karena yang akan meneruskan perjuangan para ulama, perjuangan rasul itu ya para ulama. Yang meneruskan perjuangan para nabi ya para ulama. Jadi lamun bapak terfaham karena bab agama, ulah sok ngaluarkeun fatwa bisi nyalahan. Karena punten maca kitabna teu bisa, ilmuna senah beja tuluy wawantunan ngaluarkeun fatwa. Berbicara di depan umum kaya-kaya statusnya itu kalibernya seperti ulama, tidak boleh bisi engkana sesat. Bisi engkana teh nyasarkeun ka umat. Kalau saya berbicara dengan kita ayat coretna, lamun ayat coretna abi teu wartona gitu. Nu kadua abi gaduh guru. Jadi sumber hukumnya jelas dari kitab, Quran, hadis, di pesantren. Ada orang kan teman pesantren, akhirnya teman pesantren. Jadi, ya, mun bisa cukup laksanakan kebiasaan bapak amal soleh, tapi tidak usah mengeluarkan fatwa hukum. Isi sasab, jelas. Jelas. Nah, 315 pasukan tadi melawan 1000 orang pasukan yang persenjataan lengkap. Nah, bedanya Hamas jeung Israel. Palestina melawan Israel. Ayeuna Pak, kapal perang Amerika dirudal ku Houthi. Pertama dalam sejarah Pak, negara adikuasa sekelas Amerika Serikat, kapal indukna teh dibom. Aya begitu wanita. Memang itu sudah diprediksi oleh Nabi 450 tahun ke belakang. Nabi sudah memprediksi dari 450, 1400
50. Ini kan 1444 atau 45. Berarti 1400 tahun yang lalu Rasulullah sudah memprediksi kejayaan Islam itu nanti ada di pihak Syam. Syam itu terdiri dari Palestina, Syria atau Nabi Suriah, Yordania, Palestina, itu Syam. Yang kedua, kejayaan Islam itu ada di Yaman. Terbukti ya? Yaman, setiap orang termasuk manusia itu ada wajib militer. Jadi penduduk Yaman itu sudah dibekali kemampuan memegang senapan, kemampuan menembak, kemampuan mengebom dan sebagainya. Cuma secara kasat mata jika penduduk sipil, padahal penduduk Yaman itu sudah wajib militer. Jadi tiap penduduk nanti gaduh kemampuan untuk bela diri, untuk menembak. Maka pasukan Yaman jangan salah Pak, pakai sarung perang nanti jika santri. Yang dua, orang-orang Yaman itu terkenal bisa merakit bom, bisa merakit rudal. Ya, jadi jumlah penduduk yang sekitar paling 30 juta atau 50 juta berani melawan arogansi Amerika Serikat. Indonesia paling 300 juta tapi belum mampu menggertak Amerika Serikat. Tinggal Yaman, negara miskin Pak, paling mengandalkan minyak bumi, devisanya, tapi berani melawan Amerika Serikat karena sudah diprediksi oleh Rasulullah. Nah, jika Anda ada di zaman tersebut, maka ikutlah dari salah satunya, Muntamilu Palestina atau Hamas, ikuti negara yang satu-satunya negara yang membela otoritas Palestina, membela genosida yang terjadi di Gaza itu negara yang semua lagi ini. Amerika dibantu Inggris melawan Houthi. Inggrisnya akhirnya kapal induk Amerika Serikat sudah meninggalkan Timur Tengah Pak, meninggalkan Yaman, meninggalkan Laut Merah, meninggalkan Teluk Aden, meninggalkan pokoknya dua kapal induk pertama sudah ditarik, akhirnya dua kapal induk Amerika sudah ditarik. Soalnya geus dibom, geus bener. Eta wae geus sieun. Satu negara Yaman, satu pasukan Houthi bisa menggertak Amerika, dan itu orang-orang kafir sudah takut. Koma lamun semua negara Arab bersatu. Nah itu sudah diprediksi oleh Kanjeng Nabi sebenarnya. Nah, ayeuna kabar terakhir kapal induk Amerika teh nyita ka Inggris sok gantian kumaneh cicing dunia. Nyambungan Inggris mah jadi tumbal. Manehanana kabur ka tempatna nitah negara sekutuna nu namina Inggris, dititah nempati posisi Amerika Serikat. Jadi kapal induk teh sina cicing didinya. Gantian dibom. Subhanallah. Masih mau gaib. Nah, yang ketiga itu Iran. Iran itu negara Islam, paling menentang Amerika Serikat. Akhirnya Iran gaduh rudal jelajah. Jadi Iran itu membantu perjuangan Palestina. Jadi pasukan Hamas, Hizbullah itu dilatih ku Iran. Nah, itu yang ditakuti oleh Amerika Serikat sekarang sudah terjadi. Jadi lamun teu aya Iran, tidak ada kekuatan apa-apa. Tetap kekuatan nomor satu itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma wasilahnya dari negara Iran dibantu. Nah, sekarang Pak, pengungsi Palestina itu pindah ke Rafah. Rafah itu perbatasan dengan Mesir. Jutaan pengungsi Palestina itu pindah mengungsina, mencari tempat aman ke Rafah. Rafah itu berbatasan dengan Mesir dan sudah masuk wilayah Mesir. Pasukan Israel di Gaza deh Pak, di utara, di selatan, di barat ditarik mundur. Ciri ini eleh tanya eleh.
selama 3 bulan perang, ternyata Israel tidak berhasil menumpas Hizbullah, tidak berhasil menumpas Hamas, kalah ditarik mundur pasukan. Fokusnya akhirnya di Rafah. Rafah itu tempat pengungsi terakhir Palestina. Mungkinnya tempat tadi rek diserang, rek dibom masyarakatnya, penduduk sipilnya, tapi dilawan ke Mesir karena di situ wilayah Mesir. Jadi perang akhirnya bisa meluas, Pak. Iran melawan Amerika, Hizbullah melawan Israel, Israel dilawan ke Hamas, belum Mesir, belum Irak, belum Libanon, encan Inggrisnya. Mungkin Rusia itu sanajan negara komunis, China, RRC, senajan negara Cina, negara komunis, tetapi membantu perjuangan Palestina. Jadi Palestina didukung ku Rusia, Cina, jeung Korea Utara. Itu senjatanya hebat-hebat, membantu perjuangan Hizbullah jeung Hamas. Nah, Amerika Serikat sekutunya Jerman, terus Korea Selatan, Jepang itu sekutu Amerika. Persis juga perang dunia kedua. Cuma ketika Jepang itu dulu sekutu, artinya Jepang itu dijajah oleh Amerika, makanya Jepang itu dibom atom oleh Amerika Serikat. Soalnya can jadi balat, can babaturan. Akhirnya sebabaturan. Nah, Jerman wae mengutuk keras serangan Israel mubalik menjajah Mesir. Nah, incuna pemimpin Israel sudah menyadari kalau posisi mereka itu sedang posisi di negara kaya sama, membasmi, membantai orang-orang yang tidak berdosa, nyatanya orang-orang Palestina. Tapi ngarang Israel makin keras kepala. Nah, informasi terakhir, pasukan TNI urang, Tentara Nasional Indonesia, nu bertugas di perbatasan Libanon, Israel ada menyerang ke Libanon, cuma kehalangan pasukan TNI. TNI kan disegani, Pak. TNI itu nomor 13 dunia, urutan peringkat militernya terbaik ke-13 di dunia. Nah, pas badai nyerang kehalangan ke TNI, pasukan perdamaian, UNIFIL namanya. UNIFIL didinya akhirnya kehalangan, mengancam mana rek mundur atau nabi diserang cek Israel. Mantap doa sehingga ini nakasalamatan. Tapi TNI dilema, rek mundur berarti mengabaikan tugas di PBB, nyerang posisinya resikonya nyawa. Dilema. Tapi walau bagaimanapun tentara Indonesia itu sangat membantu perang di PBB. Kunaon PBB dia? Rohingya, orang Islam dibantai, terjadi pembantaian umat Islam, PBB pasti dia tidak bisa berkutik, tidak bisa berbuat apa-apa, karena para pemimpinnya orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani. Jadi antep. Tapi lamun seorang pendeta mati, gerejanya dibom langsung cepat. Jika di Rusia melawan nanti perang saudara Rusia, itu kan cepat langsung Amerika langsung turun tangan, karena nu dibantai itu orang-orang Amerika, orang-orang Yahudi. Pokoknya mah siap-siap keadaan terburuk lain apa menuju perang dunia ketiga, lain nggak doakan, Pak. Akhir zaman itu perang di mana-mana pasti. Demi Allah pasti terjadi. Mustahil Nabi Muhammad bohong. Pasti terjadi. Cuma tinggal menunggu waktu. Lain nggak doakan. Waspada, siap-siap. Mantap buka cakrawala dunia, wawasannya dibuka. Akhirnya terjadi perang di mana-mana, Pak. Iran gara-gara Amerika Serikat pasukannya tewas, Pak. Kan Iran langsung, Pak, diancam ke Amerika. Iran ngerasa bukan nuklir.
Nyata tidak tinggal di Iran dan Pakistan di perang sama-sama negara Islam. Nah, jadi mau Israel memaksa ke Rafah, tempat pengungsian orang-orang Palestina yang diusir di Gaza, pasti Mesir mengalawan. Mesir dengan Israel perang, ya sudah. Bagaimana luas sekali asal natina Gaza di Palestina melawan Israel meluas, Timur Tengah itu kerhangat ya perang. Jadi jangan ada pesawat melintas di daerah Timur Tengah. Kapal Indonesia wae nu ngalewat Laut Merah aman, entah dibom. Amerika Serikat heran, aneh cenah. Ngan kapal Pertamina wungkul nu aman cenah. Nu sejen mah geus dibom. Aya geus dibom yang malah bisa dipakai deui kapal rusak. Mentara rusak nya dikeralak belah yang geus tenggelam kapal laut. Itu terjadi zaman Ibrahim. Nah jelas posisi Islam semakin katingali perana, semakin katingali kekuatan militerna kan mendoakeun. Mudah-mudahan aya dina pandang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Ngeri Pak zaman ini. Sepala di Indonesia ngumpul nu aman teh. Mantap manfaatkeun kudu loba syukuran ka Gusti Allah. Indonesia mah aman. Terus uide kana itu terang. Walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan. Ani kudullah supaya aranjeun teh ibadah ka Allah. Jangan jauhan perbuatan anu tercela. Faminhum jeung setengah tina jalmi-jalmi nu tadi man hadallahu aya nu meunang hidayah wa minhum man haqqat alaihi dhalalah. Jeung sebahagian tina mereka tina jalmi-jalmi tadi aya nu dina aya kayaan dina kayaan sasab. Fasiru maka berjalanlah maka geralo panganjeun fil ardi di luhureun bumi. Fangzuru jeung pek tingalikeun ka marane kabeh kaifa kana aqibatul mukadzibina kumaha balukarna jalmi-jalmi anu ngadustakeun ayat-ayat Allah. Nu ngalecehkeun ulama tingali baru karena kumaha. Sedangkan ulama itu pewaris para nabi. Ulamana dilecehkeun, nya ulamana biasa-biasa wae. Tapi orang terdekat ulama ngadoakeun. Soal aya ajengan dipilar di nyeri dizalimi. Mungkin ajenganna biasa-biasa wae. Tapi orang-orang nu deuk jeung ajengan nu keun. Nu ngadoakeun nu bener. Akhirna ketika seorang waliullah, ketika seorang kekasih Allah disakiti, maka Allah langsung menurun tangan. Maksudna teh tingalikeun ku anjeun. Jalmi-jalmi anu sok nyapirakeun, ngalecehkeun, ngazaliman ka seorang ulama teh, tah balukana kumaha? Jelas? Jelas. Dulu bukan tibing. Di surat An-Nahl juz ke-14 ayat 36. Intahris ala hudahu fa innallaha la yahdi may yudhillu wa ma lahu min nasirin. Lamun anjeun nya bersungguh-sungguh untuk memberikan hidayah kepada mereka, maka saenyana Gusti Allah moal diberi hidayah ka jalmi-jalmi anu geus disasapkeun hatena Gusti Allah. Jadi ulah sombong ieu teh. Ulah pepeh ajengan, ulah kena-kena kiai. Kira-kira murid can karuhan oge, Pak. Saya memberikan contoh. Ketika Rasulullah SAW perang melawan orang-orang kafir. Didinya ketika kanjeng Nabi sebelum nikah dengan Sofia. Kan garwana kanjeng Nabi kan ayat 11 soten ketika kanjeng Nabi dikandungkan Usmun dan Khadijah. Nabi kanjeng Nabi nikah deui. Ketika kanjeng Nabi masih berumah tangga dengan Siti Khadijah, memangna kanjeng Nabi nikah deui? Terus ya ketika kanjeng Nabi menikah dengan Siti Khadijah jumeneng keneh
Kanjeng Nabi kantos nikah deui teu kan. Terus kunaon ajengan nyebutkeun kawin deui teh sunah Rasul. Ulah sok mawa Rasul. Ulah sok nyebutkeun sunah Nabi kawin deui teh. Wayu mah wayu we. Dan Nabi mah teu mawayu. Dan Nabi teu ngawayu kecuali lamun bojona teh pupus. Iya mah bojona hirup kene. Pamajikan aya kene nyebutkeun kawin deui da sunah Nabi. Sunah Nabi di mana? Mata lamun Anda kapasitas bukan seorang ulama, jangan sok memberikan fatwa. Ulah sok nyanya anak. Ulah sok nyanya anak. Mun rek kawin gerak kawin wayu. Ulah sok mawa Nabi nyandu. Itu tidak boleh. Kanjeng Nabi itu tidak seperti itu. Nah, baru ketika Siti Khadijah ngantunkeun Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi kehilangan nahkoda, kehilangan partner, atau rek perang pa disayungikeun ku Siti Khadijah, nanaon ku Siti Khadijah. Ayeuna nu berkorban harta banda, jiwa raga ngantunkeun. Nya atuh sana teu sedih. Nya wajar lamun Kanjeng Nabi mencari pendamping baru, itu pun tujuannya bukan ngalajur hawa nafsu. Nah, ceritanya Siti Sofia teh orang Yahudi, ramana pemimpin pasukan raja di dinya teh. Ya pokoknya pemimpin pasukan. Bade perang jeung orang-orang Mekah, orang-orang Kanjeng Nabi. Tapi Siti Sofia tadi uninga dina kitabna, dina selentingan berita-berita yen jalmi paling jujur nabi akhir zaman teh Rasulullah namina Muhammad bin Abdullah. Penasaran Pak, saya pengen bertemu langsung dengan orang tersebut. Jadi Sofia tadi ngadoakeun bapak nanti sina eleh perang teh dan ngadoakeun menang ieu. Jadi si Sofia tadi milu perang jeung Ramana ngintil. Dilalahna bener Pak. Ramana teh pupus. Mau di medan perang. Walhasil kesimpulanna pasukan Yahudi tadi, orang-orang kafir tadi maut eleh di medan perang. Nah, dalam ajaran Islam ketika ghanimah itu harta rampasan perang, itu boleh diambil alih oleh orang-orang Islam, pasukan Islam. Karena padahal orang-orang kafir itu mendapatkan ghanimah kan dina prostitusi, kebanyakan dina transaksi barang haram. Tapi kunaon boleh diambil alih? Nya logikana kieu. Imah abdi karampokan. Nah pas karampokan jam 2 teh papati. Gelut jeung abdi. Ternyata eleh sinamulang. Kira-kira senjatana, pistolna, pedangna, sanes kantana mun dicanda ku abdi kenging teh. Kenging. Sabab lamun teu dirampas nya ge bisa dipake ngabunuh deui. Ya sama seperti kejadian Sofia ngarencangan bapana perang, ternyata pasukan kafir tadi eleh. Sehingga Sofia tadi menjadi rampasan perang orang-orang Islam. Nah, Sofia tadi badi dinikah ku Dihya. Dihya itu pasukan Islam, sahabat Nabi. Tapi ketika Dihya badi menikah Sofia, sahabat protes, nggak boleh, tak adil. Padahal Sofia tadi milu perang melawan Kanjeng Nabi itu tujuannya hoyong ningali Kanjeng Nabi lagi. Ternyata badai di kaku sahabat otomatis babaturan sama sahabatnya protes ulah. Ima jatah Kanjeng Nabi tepantis meneh dikajeng anak raja. Hanya ditawarkan ke Kanjeng Nabi supaya Kanjeng Nabi menikah Sofia. Didinya Sofia masuk Islam. Kanjeng Nabi menikahi Sofia putra Raja Khadijah, dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi dina agama Islam kita orang yang boleh dinikahi
orang yang dianggap sebagai istri itu ada dua. Satu istri orang, pamajikan orang Musa. Nu kadua amat. Amat itu hamba sahaya. Atanepi nu ka orang-orang kafir perang terus mawa awewe. Nah awewe tadi statusnya amat. Amat itu orang perempuan nu dijual, nu geus dimiliki orang Islam sebagai penguasa. Maka amat tadi boleh dikumpuli, boleh dijima. Tapi kusabab ayeuna geus tidak berlaku jual beli budak, jual beli manusia, maka tidak boleh, tidak ada sistem perbudakan. Imam nyaritakeun baheula. Sebab syariat Islam teh aya nu tos dinasakh teh dipupus. Manang sah min ayatin aw nungsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Contoh abi nyana contoh ieu. Baheula keur zaman Nabi Musa mun sarung kacapretan najis kudu diteuk dipiceun. Ayeuna kumaha? Disisir. Nah itu salah satu syariat Islam anu dihapus, dinasakh. Diganti dengan syariat Islam nu dibawa ka kanjeng Nabi. Nu kadua, Nabi Nuh alaihissalam ngadoa, Gusti umat abdi mun kitu-kitu teh mah geus sae dipapatan beakeun we saepeun hancurkeun sahancur-hancurna. Ulah nyesa umat na Kanjeng Nabi Nuh anu kumelendeung di alam dunya daripada ngarusak mah mendingan dihancurkeun, diadab, diijabah Allah Subhanahu wa taala, dibeakeun. Tapi doa seperti itu tidak berlaku dari zaman Kanjeng Nabi Muhammad. Itu salah satu syariat Islam anu geus dinasakh dihapus. Tilu contohna baheula umat Islam teh salatnya menghadap Masjidil Aqsa. Ayeuna Masjidil Aqsana nya nu maksudna di Baitul Maqdis Palestina teh Pak. Dipindah deui sabab Kanjeng Nabi Muhammad kangen sono karena tanah kelahiran beliau di Mekah. Akhirnya dicumpunan. Nu tadina menghadap Masjidil Aqsa berpindah ke Masjidil Haram, maksudnya di Ka'bah. Nah, makanya Masjidil Aqsa jeung Ka'bah itu satu arah. Matak Masjid Hagia Sophia nu di Turki, Pak. Masjid Kiblatain, terus katalahna Masjid Kiblatain, masjid dua arah kiblat. Karena ketika sholat di situ, Pak, itu nyaharna sama, nya ka Masjidil Aqsa ongkoh, ka Ka'bah ongkoh karena satu arah. Matak disebutna Masjid Kiblatain, masjid dua arah kiblat. Nah, ayat Quran nu dinasakh tadi dimanfaatkan oleh orang-orang Yahudi Mekah. Orang-orang munafik ngabejan ka jalma-jalma ka sahabat Nabi ngahareos tuh tempo. Nabi maneh teu konsisten. Pangeranna teu konsisten. Kamari nyebut A ayeuna B. Kamari salat di titah Masjid nyahar Masjidil Aqsa. Ayeuna ka Ka'bah. Kumaha boga pangeran teh kitu jan. Kira-kira seperti itu pembahasan tadi. Sehingga sahabat Nabi nu imanna lemah banyak murtad kembali ke agama kafir. Itu banyak terjadi pemurtadan harita gara-gara sholat yang hadap ke Masjidil Aqsa ayeuna dirubah deui ka Ka'bah. Maksudna karena menghadap Masjidil Aqsa teh karena di sakureuli Ka'bah teh banyak berhala, loba patekong. Jadi lamun bapak sholat yang hadap Ka'bah sarojeng nyembah kana berhala. Jeung deui ongkok kekuatan Islam harita masih kena lemah. Iya. Ta ayeuna mah berhala steril. Sudah tidak ada yang memenuhi dinding Ka'bah. Makanya dipindahkeun deui yuk ayeuna mah salatna ka Masjidil Haram deui ka Ka'bah deui. Jelas. Tapi kelemahan tersebut dimanfaatkan oleh orang-orang yang benci terhadap Islam ngahareos. Kumaha tah? Teu konsisten kan? Pangeran yang gitu, Nabi Muhammad yang gitu. Terus mending kita balik ke agama nu heubeul. Nu iman lemah mah kapincut, Pak. Kabawa. Jadi keluar di Islam murtad.
Nah, baheula lagi jalma-jalma nurek ngarusak Islam geus aya. Nurek ngarusak masjid teh tos aya. Padahal zaman Kanjeng Nabi. Nah, zaman ayeuna mun aya jalmi-jalmi samodal kitu, tatanggana rek ngaruntukeun Islam di pawedan, da baheula geus aya komo ayeuna. Jelas ya? Geus teu kudu aneh. Jadi selalu diteteangan pakai kesalahan aja nanti kapanggih. Nabi Muhammad dan itu buat diteteangan kesalahan. Nah itu sejarah. Jadi Ka'bah itu panjangnya 8 meter, lebar 16 meter, salah. Ka'bah itu panjangnya 16 meter, lebar 16 meter, jauhnya 16 meter. Persegi. Jadi lamun bapak sholatnya ngarep ka kiblat, yang harap Ka'bah kudu persisnya harap Ka'bah, nya ka kuduna nyerong. Sok ayeuna lamun Masjid Baitul Ma'mur luasna 20 meter, lebarna. Berarti nu di ditu nya harap kudu kieu. Nah, tuh salat kieu. Nah, sebenarnya lebar Ka'bah kan 16 meter. Cuma lamun 20 meter jika Masjid Al-Jabar. Atuh kudu kieu jeung salat teh. Nah, mata ada di Al-Qur'an kan fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Menghadap kiblat itu tidak selalu persis di depan Ka'bah. Pokoknya mah kiblat ka dieu geus kadinya. Ulah sok dimiring-miringkeun salatna geus kitu. Imam Ka'bah ka ditu. Jadi salatna teh miring. Otomatis nanti karbetna teh miring nyegeng-nyegeng. Yang ngeyeng. Gusti nu boga Ka'bah nage teu macam-macam. Masjid Nabawi, Pak, Masjid Madinah. Masjid Nabawi nu Madinah itu tidak persis yang harap kiblat, tapi teu dirubah posisi salatna. Nah, di Indonesia. Tapi ya sudahlah. Cek abi ge teu kudu jadi papasean. Abi mau nyarita ulah kitu. Mau nyaritakeun hukum tidak usah seperti itu cara salatnya. Mun geus dipadam ka dieu geus ka ditu we geus teu kudu dimiring-miringkeun posisi sajadahna. Tapi lamun barek dimiring-miring ya silakan. Itu metode Anda. Tapi nu geus kieu geus kudu dirubah kitu maksudna. Kan abi tadi geus ngobrol Ka'bah itu 16 meter lebarnya. Jadi lamun bapak sholat di luar dari 16 meter kuduna kan kieu sholatna. Miring. Ai kudu-kudu pentingnya harus pas kana Ka'bah mah. Jadi lamun posisi sholat nu paling alus itu posisi saf pertama, saf awal geus we dibikin panjang ulah aya saf kedua ketiga. Saking utamana saf nu kahiji. Tapi teu kitu. Tetap lamun sok kayak juga siap nyesok kedua katilu. Cuma yang di belakang imam itu orang yang sanggup menggantikan posisi imam ketika imam batal sholatnya. Ulah caca. Ada saja. Jadi badal itu pengganti. Ulah badal golat itu nyalahan penggantinya. Terus jadi kudu dikaitkan yang terangan. Tibalah Allah tos ngutus seorang utusan, seorang rasul dina tiap-tiap umat supaya menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, jeung ngajauhan laranganna. Maka tingalikeun jalmi-jalmi anu mendustakan ayat-ayat Allah bal karena kumaha mangga tinggal berubah. Karena saksi sejarah itu tidak pernah berubah. Tidak pernah berdusta. Saksi sejarah, saksi bisi itu pasti jujur. Tidak mungkin berbohong. Nah, terus kudu kana ieu keterangan. Jadi disunatkeun adzan jeung qomat teh ketika ngalaksanakeun ibadah salat sanajan salatna teu berjamaah sorangan tetap disunatkeun adzan jeung qomat. Jadi lamun bapak salat sorangan di imam lohorna jam sok adzan we ngan ulah tarik-tarik teuing. Tapi itu menanggan jalan. Ya ada nyakoma. Nyakoma. Karena jalan salah.
Ulah kena di iman orang itu dari perasaan ada yang teroma. Itu salah. Karena orang nanti tetap ada yang teroma. Ya, jadi kesimpulan apa? Nu adzan, nu qomat, kedah diilmuan. Kedah apal nu qomat 2 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kadituna sakali. Kenapa Allahu Akbar 2 kali? Karena mimitina 4 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar kan 4 kali. Berarti setengah tina 4, 2. Setengah tina 2, hiji. Mata asyhadu an la ilaha illallah sakali. Mun qomat teu kudu make wasyhadu anna Muhammadar Rasulullah kudu. Wauna teu kudu dibaca. Terus make anna ulah panjang. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Karena kaku begitu. Itu pendek. Mun baca wasyhadu anna Muhammadar Rasulullah nyakseni yen abdi teh utusan Allah Muhammad Rasulullah. Yang jauh artinya Kanjeng Nabi Muhammad yang terus ayat ingin menyebutkan sakjana kuring teh Nabi Muhammad utusan pangeran mun dibaca panjang. Ada sing bener qomatna adana asyhadu anna Muhammadar Rasulullah iba asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi gitu Pak. Nah, tetap sabar lagi kudu diajar. Mun posisi bapak diajar, insya Allah dina salah lagi dihampura dan itu belajar. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan ayat bermanfaat. Amin. Berkenan kanggo orang sadayana al-Fatihah. Alhamdulillah. Alhamdulillah insyaallah rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.